Daun kelor. Ini kalau teh gini aduh rumok euy. Oh, jenang dilalap ieu nya. Jarang ini mah kumis ucing teh. Hah? Kumis ucing jarang di lembur teh, baheula mah loba di teh di pager ning nya. Oh, Baheula mah dipelak. di sawah ge dina galeng balap. Ayeuna mah hese. Loba di urang mah ditu air melak. Di mana? Gampang Surabaya. Oh, imah teh Purabaya nya. Oh, Surabaya. Oh, loba keneh di lembur mah nya. Hah? Di lembur loba keneh nya di pagar-pagarnya. Itu mana tukang imah air melak si ibu. Oh, dihaja. Oh. Obat-obatan we nya. Cenet, lingsir, Hah? Lingsir, Kalisir teh kumaha nya? Laleutik, mana mangkala panjang bet, di daunna laleutik mana mah. Oh. Eh, kalisir mah dilalap ge ngeunah. Bau kalisir mah. Hah? Bau na lu dilalap teh ku urang. Ngeunah emang dilalap ge. Bau naon? Bau ngeunah urangnya. Heeh, bau-bau manehna lah. Bau.